Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi tasafa bil kamalat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uyyida bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi allazina fa'alul hasanat wajtanibul munkarat, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaqal hadits. Anggung dipayun sami-sami urang sanggakeun puja sinarang puji ka Rabbul Izzati anu maha suci, barantos maparinan mangpirang nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat iman sinarang nikmat Islam. Kuayana nikmat tersebut urang tiasa kumpul ngariung dina ieu tempat nu insyaallah pinuh ku rahmat tur magfirah ti Gusti Allah. Shalawat miwah salam mugia selalu tercurahkeun ka baginda Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahilap ka keluargana, para sahabatna, para tabi'in atba tabi'in la yaumil qiyamah. Bil ikhtisaril kalam nuku kaula dipika hormat tur diteda doana pisan kasadayana para alimil ulama, para asatidz, para hujjaj, para sepuh, bini sepuh, para guru-guru ieu ahli tempat. Nu teu tiasa disebutkeun hiji-hijina insyaallah tengurangan rasa hormat kaula. Lantaran lamun disebutkeun hiji-hiji loba jasa. Ustad loba, guru urang loba di dieu baik nu ngora maupun nu sepuhna. Urang doakeun guru-guru urang, asatid urang, kasepuhan urang sing dipaparinan sehat wal afiat jasmani sinareng rohanina, paparinan panjang umur tur barokah. Kitu deui ka para panitia PHBI penyelenggara Maulid Nabi nu mudah-mudahan sing aya dina rahmat magfirah Gusti Allah. Today ka aparatur desa, isi desa tak kelurahannya di dia, desanya pemilihan kenehnya, itu jeung jajaran-jajaranana RT RW, mudah-mudahan selalu amanah nyekel pemerintahanana, nurunkeun bansos ka urang kabehan nu rata. Aya nu kenceng amina berarti teu kabagian, jangan beli itu mah caricing bae, kabagian berarti. Berarti anu henteu rata. Kumna urang sadayana nu hadir dina ieu tempat, kitu deui kori urang nu ti Payun tadi teh, kori ti Pikri ti Jambi, anu manehna cicingna di Legok Curug ya Panongan misalnya. Kumna urang sadayana mudah-mudahan kabehan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, kalayan kudrati radat inayati Gusti Allah, kaula tiasa silaturahmi ka ieu lembur Pasir Gadung Sukamulya. Pasir Jaya. Pasir Jayanya. Nu kula nyaho mah kan Pasir Jaya mah belah ditu tuh. Bunder ka ditu. Pasir Jaya ternyata aya lembur Pasir Jaya di dieu. Alhamdulillah dina peuting ieu urang aya dina peuting nu cerah, mudah-mudahan hate urang ge cararah. Para jamaah rahimakumullah, Kangjeng Nabi nu geus urang kamaklum ngaranna saha? Kangjeng Nabi ngaranna saha? Muhammad. Muhammad hurufna aya sabaraha? Ayo coba, anu bisa ngajawab menang balik.
mun teu ngajawab berarti disetrap. Ayo geura Muhammad hurufna baraha? 4. 1 2 3 4 dal. Ieu mah cek ilmu kirata bae. Dikira-kira nyata lamun deuk ngaji jalobah ustad di mah tukang ngaji. Mimna adalah mim pertama maujudul khalaiq bisababi. Ayatna sakabe makhluk disababan ku ayana Kangjeng Nabi. Mimna maujudul khalaiq bisababi, ayatna sakabe makhluk disababan ku ayana Kangjeng Nabi. Lantaran Allah sabada ngadamel nur Kangjeng Nabi, Allah ngadamel durun bayda kamisli tawus, ngadamel intan berlian nu seperti manuk merak. Pan bagus manuk merak malain cakep maneh nama lamun ngapakeun sayapna teh bagus, beda jeung urang Pasir Jaya kos kotok rintik. Kemudian nur Kangjeng Nabi ku Allah disimpen dina eta inten berlian anu disarupakeun jeung manuk merak. Sabada tieta Allah ngadamel syajaratul yakin, tangkal yakin anu ngabogaan bi arba'i aghsonin, ngabogaan 4 pangpang. Kemudian nur Kangjeng Nabi ku Allah diteunden dina eta pangpang tangkal yakin maca tasbih ka Gusti Allah selama 70.000 tahun. Istimewa. Jauh ka mana Allah memeh nyiptakeun naon. Sabada 70.000 tahun Allah ngadamel miratul hayat, kaca. Kemudian ieu kaca diteunden di payuneun nur Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi ngaca di payuneun eta kaca, diciptakeun ku Gusti Allah ahsanus surah wa ahsanul khuluq, pang bagus-bagusna dedegan, pang bagus-bagusna rupa. Lain ngarasa adigung gede hulu Kangjeng Nabi, lain ngarasa sombong, tapi diciptakan makhluk nupang sampurnana ngarasa isin ka Gusti Allah, saking isina sehingga ngecelak genep kecelakan keringet. Kecelakan kahiji dijadikan Sayyidina Abu Bakar, kecelakaan kedua Sayyidina Umar, kecelakaan katilu Sayyidina Utsman, kecelakaan keempat Sayyidina Ali karramallahu wajhah, kecelakaan kelima dijadikan beas ruz nusok dicatuan kurang unggal poe. Ieu tina nur Kangjeng Nabi. Urang dia dahar sapoe berapa kali? Hah? 5 kali. Tuang ragaji 5 kali mah. Gembul. Anu 3 kali, anu 2 kali, meureuna encan ngawadang na tengah peuting. Yeay, tuh kok matos malam Jumat aju ngawadang pan sadap jasa eta. Kecelek, banyak nyobeak bae geus. 5 kali, 4 kali, nu 3 kali. Nu jadi pertanyaan besar, kunaon nur Kangjeng Nabi henteu jadi efek ka urang. Eueuh tapakan ka urang. Kon nempo musola alabatan nempo careuh bae. Nempo beungeut kiai alabatan nempo beungeut kadal bae. Hayangna ciciduh bae, sia kunaon? Beusieun ka bodahar. Beuh budak pas nembok kadal beneran bae. Kunaon tuh hewa jasa ka masjid asang mendaki gunung bae. Iyalah nu jadi pertanyaan kunaon nur Muhammadiyah henteu reaksi di awak urang. Padahal ndek muslim, ndek kafir, kabeh unggal poe nyatuan nur Kangjeng Nabi. Beas dina kecelakaan kesang nur Kangjeng Nabi di antarana nu genep teh nu kalimana ku Allah dijadikan beas. Ngan ieu beas dicatuan jojong dicatuan urang unggal poe, nur Kangjeng Nabi jojong di daharan urang unggal poe, jojong bae urang ka mushola sangheut. Handphone Android ieu sensitif, sok loba menta pembaharuan, bener tuh. Handphone Android ieu mah kurang keur nyieun analogi. Nah, lamun cak budak sakola mah, lamun cak urang lembur mah nyieun contoh. Handphone sanajan RAM-na gede,
gigabyte na gede, lamun loba aplikasi di luar standar pabrik berat. Berat. Lamun cak budak warima disebutna lola, loadingnya lama. Tuh aku lagi nang nimu tadi tah di pengkolan. Mau orang bari ngobrol bela. Nah, handphone Android itu sensitif, cepat terkena virus. Loba aplikasi nu teu diundang ararasuk. Mantak kumaha tergantung pemakaian, nu saminggu sakali, nu 2 minggu sakali, anu sabulan sakali, selalu minta pembaharuan. Minta kadang-kadang diinstal ulang. Kunaon? Karena loba teuin racun atau virus-virus nu asup. Supaya bersih deui. Handphone lamun teu diperbaharui ku urang, komo kadang-kadang diperbaharui teh minta diinstal teh komo Samsung mah mau sekarang atau nanti malam. Waduh, mending lamun boga paketan mun teu ipan teu bisa-bisa. Ya lamun kurang teu diperbaharui, kebal-kebal berat dipakena. Terus beta diperbaharui deui, kebal-kebal layarna sok aya tanda biru teh tah. Ngeblek. Kebal-kebal ngajepat heula ngajepat heula. Terus tadi perbaharui tadi hadean kebal-kebal ngebleng hideung kabeh. Bisa keneh dipake narima telepon bisa. Ngan teu nyaho saha nu telepon meureunana. Nyoh-nyoh hurung bae. Kapajar mah jurig nu telepon. Komo lamun pas jatuh tempo mau diangkat-angkat geus. Asal nu nagih hutang bae buku mana? Jawabanna kumaha? Bisa keneh narima WA bisa, tapi urang teu nyaho saha nu nga-WA karena geus ngebleng layarna. Kitu deui manusia lamun geus loba kolbuna di luar standar pabrik, karena manusia lebih sensitif daripada handphone Android, karena handphone Android ciptaan daripada manusia. Hati jelema mah lebih sensitif tibatan handphone. Komo kadang-kadang loba jelema mumusuhan ku gara-gara omongan doang. Urang Cilongok mengabahasakeun lamun geus jari hate ku omongan satungtung can kadeuleut taneuh beureum moal dihampura ku aing. Apa taneuh beureum teh budak kuburan mah. Satungtung can modar mah meureun moal ka dihampura. Heras-herasna manusia loba sensitif sifat hasud, aplikasi hasud, aplikasi ria, aplikasi takabur, aplikasi ujub asup ka kolbu urang, sehingga peci tinggal peci, sorban tinggal sorban, asan dek pangluhuran bae. Bener jak Imam Busiri ngabahasakeun setan ge nafsu amarah bisu ulah dikencar teuing tina hawa nafsu, ulah dituturkeun teuing. Kudu loba dikencar diangon kana amal soleh. Ngan lamun geus betah diangon dina amal soleh, tapi eta ge kudu dikoreksi deui, diwaspadai deui. Kunaon? Beusin katempelan ku ujub jeung ria. Beusin salatna teh kapajar ku hayang kadeuleu kurang da make baju beureum. Geus soleh sih, tumben rajin amat. Loba omong, keresep aing ka Allah. Horengan mah deget musola aya rangda. Ya Allah ya Rabbi, mana eta teh aya kos kituan. Imam Busiri ku bisaan da. Cak urang mah geus besi aing geus diangon di amal soleh mantep, koreksi deui ku sia. Kadang-kadang sok aya timbul kos gitu. Tinggal urang koreksi, urang ieu rajin ibadah karena saha? Ya Allah ya Rabbi, pantesan Siti Rabi'atul Adawiyah mangabahasakeun. Rabi'atul Adawiyah seorang waliyatullah daerah Baghdad. Ketika di makom kawalian, manehna leungeun katuhuna nyekel obor, leungeun kencana nyekel kendi, lumpat ke tengah lembur. Ditanya Robiah dek ka mana? Dek ka akhirat aing. Dek naon? Dek ka beulem surga nu aya ku obor nu aya di leungeun katuhu aing. Terus dek ka neraka, dek mareuman seuneu neraka ku cai nu aya di kendi leungeun kenca aing. Kunaon tujuanna? Naon maksudna? Supaya urang Pasir Jaya, urang Cilongok ibadah ulah karena hayang asup ka surga jeung ulah hayang karena sieun ka neraka. Mantak jadilah lagu jika surga dan neraka tak pernah ada. Waduh, masihkah kau menyembah kepadanya? Waduh, pan mantap jasa eta. Lagu ku Ahmad Dhani jeung Chrisye. Laju langsung ku Badot Nong-nong urang Pasir Jaya pakai ngarayu awewe. Jika aku tidak punya apa-apa, masihkah kau mencintaiku? Tai podol sero. Ya Allah ya Rabbi, kau mau bigang ya bigang. Atuh biasa we keur bobogohan mah. Atuh kadang-kadang lalaki da baloon deui. Henteu hirup teu apa adanya teh ya.
nganjang mau mobil, mau Avanza, mau Innova, kadang mau sedan. Ai pas rumah tangga teh bukan naon. Kak, ai kakak keur nganjang mau mobil. Sugan teh kakak beungar orengan jadi supir truk. Supir Korea kakak mau orengan mohon mobil bos bae. Ya Allah ya Rabbi, pan coba urang mah ya kadang-kadang. Bikangna sih kadang-kadang kahayangna neangan anu matre bae. Ngadoana ge ka Gusti Allah, Gusti kula mah hayang boga salaki nu bisa mau mobil, nu mobil nage, nu boga mobil lagi nu bisa muat lobaan lantaran kula mah keluarga loba. Bener sakali boga supir, sakali boga salaki supir odong-odong muat lobaan bener. Kadang-kadang omongan jadi doa da omongan. Ya Allah ya Rabbi, aplikasi hasud lah nunyian mendem nur Muhammadiyah, aplikasi takabur nunyian mendem nur Muhammadiyah, aplikasi etala nu sehingga nyian ngahalangan maka jeung dulur jeung tatangga, padahal dulur bener di mata manehna mah henteu bener, padahal aya kiai teh lurus negakeun agama di mata manehna mah eta teh sasar kiai teh, padahal ieu teh tatangga teh bener tujuanana di mata manehna mah henteu bener karena loba aplikasi di luar standar agama. Iyalah jojong di catuan nur Muhammadiyah, jojong bae pareun kahalangan ku hasud. Maka jelema nu geus kahalangan henteu diperbaharui qalbuna, henteu diomean qalbuna, kebal-kebal yuksil qalba, tegas hatena, suwaidal qalba, hideung hatena. Lamun geus hideung hate, ulahkeun Allah nu ngomong melalui Al-Qur'an, ulahkeun Kangjeng Nabi nu ngomong melalui hadis, hatta paribahasana kiai mah komo balikeun deui sanajan Allah nu ngomong melalui Al-Qur'an moal didenge. Sanajan kiai boga akhlak bagus, tatangga urang boga akhlak bagus, moal dideuleu. Jang geus teu kadeuleu kahadeanana. Kunaon? Katutup ku hasud jeung ku takabur. Ngarasa ai. Iyalah aplikasi nu perlu ku urang dirapihan, diperbaharui. Ya Allah ya Rabbi, handphone bae geus loba aplikasi berat. Kula sering nyieun analogi atawa contoh. Kunaon mobil truk lambat nyampe ka Cirebon, padahal ka Cirebon kuari mah 3 jam ge nyampe, 4 jam lah geus nyampe. Tapi kunaon mobil truk mah sapoe-sapoe ting garak nyampe. Kunaon coba ayo? Berat. Coba teuin muatan. Ya bibi urang dia ya balap motor jeung Rossi di Mandalika, ulah bagus-bagus mau Mio be atau mau Binter geus lah. Mau Kawasaki Binter, kula ingat bae tah lamun ngomong-ngomong Binter saya tiga dongeng. Aya jelema kalengitan motor Kawasaki Ninja, pan kuari mah zamana Kawasaki Ninja. Datang ka dukun kolot, dukun geus kolot aya umur 80 ka luhur mah. Aya naon Ceng? Kula kalengitan motor naon? Kawasaki. Gas tenang tungguan saminggu balik deui putar giling ku aing. Wah wiri eta dukun. Bener menang saminggu balik deui. Motor aya kapangi, kumaha kapangi bah. Terus tapi jalan Ninja bah naon? Binter. Anu aing nyaho mah Kawasaki zaman aing mah Binter tolong. Ya Allah, mantakna lamun dek jareat ulah ka dukun heubeul. Nyaona Kawasaki Binter doang. Ya Allah ya Rabbi. Rossi balap motor. Jeung ibu-ibu urang dia ya. Kula mah lamun tarohan kadang nyekel ibu-ibu urang Pasir Gadung. Pasti menang. Asal syarat Rosina mau beas 5 kintal atau mau beas 1 ton pasti menang. Jeung ibu-ibu sanajan mau Mio ge pasti menang, tapi ulah mau naon hartina kunaon, sanajan Lexus, sanajan Baby Ben, sanajan Mercy, sekalipun Ferrari, Lamborghini, mobil balap, lamun dimuatan ku beas 1 ton 2 ton pasti ngarempeyak manehna ge berat. Sanajan truk ge lamun kosongan mah pasti cepet. Kunaon doa urang lambat nyampe ke hadroh kudsiyah, lambat nyampe ke Allah, lambat nyampe ke finish. Endegna doa urang nyangsang be di tangkal awi, endegna doa urang nyangsang be di nongarna tiang listrik, angel diijabah karena loba teuin muatan di awak urang, muatan hayang mobil, muatan hayang motor, muatan hayang taneuh, muatan hayang nyandung segala boga peler leutik ge balagu. Eta teh loba kahayang jasa aing mah.
Ya Allah ya Rabbi, muatan anu hayang jabatan, hayang nyalon dewan, hayang lurah, wah lobatain kahayang sehingga beban ieulah nu nyieun mondoyot. Aplikasi ieulah nu nyieun Nur Muhammadiyah teu mantak hurung. Kunaon Kangjeng Nabi teh diijabah bae doana. Hampang, babari bae nyampe ka finish, babari bae nyampe ka tempat tujuan karena Kangjeng Nabi teh eueuh bang balu. Dina qalbuna eueuh bang balu hasud. Kangjeng Nabi mah dibersihan tina sifat eta. Bari ka mama-mama ge eueuh bang balu, hartina henteu berlebihan cara daharna. Pan Syekh Nawawi geus ngajelaskeun, di jero pejit urang, di jero beuteung urang, Allah nyiptakeun pejit nu panjangna kurang leuwih 18 jengkal di kasifah dijelaskeun. Nu 18 jengkal dibagi tilu, genep jengkal jeung kejo, genep jengkal jeung cai nginum, genep jengkal jeung napas. Pan urang mah hanca napas dipake kejo. Dahar lamun can kamangkaraan martawa lamun can teu bremeh sagede kieu moal ka eureun urang mah. Eta lah nu nyieun akhirna dahar kamangkaraan tungtungna ketika ngadenge azan Allahu Akbar heuai. Siabe ka ditu aing tunduh. Ieu lah tina dahar. Mantesan cak Siti Aisyah ngabahasakeun awalul bidah syuba'un. Awalul bidah fid dunya syuba'. Awal bid'ah di alam dunia adalah sifat bongkeang beteung, sifat seubeuh. Ieu mah maaf, lain bid'ah syar'i tapi bid'ah lughawi. Bid'ah secara bahasa atau bid'ah etimologi. Hartina awal bid'ah di alam dunia, bid'ah lughawi adalah sifat seubeuh. Kunaon? Kangjeng Nabi can pernah ngarasakeun seubeuh patuanganna saumur hirupna. Sahabat can pernah ngarasakeun seubeuh patuanganna saumur hirupna. Di zaman tabi'in, atba tabi'in meh nu geus ngarasa seubeuh. Ngan eueuh masalah geuselanan. Aing lamun teu bongkeang beuteung teu kuat salat, datu nu loba. Bila perlu sampai kamangkaraan, masalah. Bila perlu sampai terap ka kenceng dirinya masalah geus. Aya jeung tujuan salat mah masalah. Heulanan. Oh aing mah ngaji lamun teu ngarokok tunduh, ngarokok sia jeung hese. Masalah. Ieu teh kan kos kitu tah. Eta bid'ah lughawi ngaranna tah kos kitu. Kangjeng Nabi can pernah seubeuh, mantak Kangjeng Nabi mah eueuh jeung berat hudang ti peuting. Dugi kasampeanana apes harti apes teh kabengkak. Cak Siti Aisyah teh kula sare sababaraha kali hudang. Nungguan Kangjeng Nabi istirahat hayang ngobrol hayang marende. Osok bibi hayang marende ka salaki. Mun tanggal mun boga duit garak daek. Mun teu boga duit mah patonggong-tonggong. Heeh, salaki nonggongan lalangitan, pamajikan nonggongan kasur. Atuh pahareup-hareup keneh be eta mah. Tutumpakan keneh ngaranna tah mah. Ya Allah ya Rabbi. Cak Siti Aisyah kula hudang Kangjeng Nabi salat keneh. Kula sare deui kula hudang Kangjeng Nabi salat keneh. Kula sare deui Kangjeng Nabi sampai ka subuh. Ya Allah ya Rabbi. Kangjeng Nabi mencak Kang Siti Aisyah atuh sampean ge cak urang mah muncak bahasa kasarna mah suku urang ge pan boga hak kudu istirahat. Henteu cak Kangjeng. Pan kakak mah geus dimaksum ku Allah. Bedana mahfuz jeung maksum, ari mahfuz mah anu la yastahilu anil maksiat, lamun maksum mah yastahilu anil maksiat. Hartina wali pangkatna mahfuz ngan la yastahilu anil maksiat, henteu mustahil dina ngalakonan maksiat. Mana buktina? Kibar siso seorang wali Allah mahbarohna ge badah mangsina santrina 5.000. Santri anyar karak asup geus bisa hiber ku karomana kibar siso. Tapi kan berakhir tidak happy ending. Nyawa tante dewek happy ending. Aduh berakhir henteu husnul khotimah pan. Ujung-ujung nanya nama mabokku gara-gara mabok doang nya ngabunuh, nya merkosa. Coba kumaha? Pasal berlapis. Suul khotimah bae. Dolo di zaman wali di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir gara-gara hasud doang kan Tuan Syekh jadi kabong broy ku awewe nempo bujur montok doang. Heuh nempo wadah caduk montok doang. Eta wali goyang wali laju bogohnya na timbul katarik batin ka petang asmara datang ka eta awewe cak eta awewe awewe Yahudi deui awewe kafir
tuh masalah teu kabogohan ka kula mah ngan asal salat unggal poe maraban bedul kula atau memanggul bedul ragag kawalian. Tapi lamun nabi mah maksum anu yastahilu anil maksiat mustahil dina ngalakonan maksiat. Pan kakak teh geus dimaksum ku Allah. Cakangjeng sanajan dimaksum ku Allah tetap kula butuh keneh ka Allah, butuh ridho Allah. Kajian capek di dunia tapi kula nikmatan di akhirat. Ari urang boro-boro nabi santri ge petot urang mah. Ai salat tilo. Ai mabok beuki, main slot beuki. Terus naon deui? Ayo coba ayo urang ngomong aing nyaho ayo coba. Soalnya urang Cilongok ge ngabatur main slot nama jeung urang dieu. Ya Allah ya Rabbi kumaha coba. Ayo urang Kangjeng Nabi. Ibadah bae mantap Kangjeng Nabi teh ngabogaan rahmat loba jasa. Kangjeng Nabi teh ngabogaan keistimewaan loba jasa. Muncak bahasa kolot mah ngabogaan maduna loba jasa. Di antarana Kangjeng Nabi yazal mu'jizati assalamu alaik. Kangjeng Nabi ngabogaan mukjizat. Doana setiap naon pangabutuh Kangjeng Nabi langsung ijabah. Perang Badar tersaimbang antara 1000 lawan 315 tapi menang kemenangan. Perang-perang nu lain can pernah seimbang tapi selalu menang. Hal-hal nu lain bege loba jasa selalu mendapatkan kemenangan. Sakali doa Allah ijabah. Kunaon? Karena eueuh muatan di Kangjeng Nabi cepet nyampe na ka finish. Eueuh muatan. Hampang. Urang nu mantak sangeukan loba teuing muatan. Karena muatan hewa ka imam kadang-kadang. Sia kunaon teh kamu salat dinya tayang. Belu aing ka imamna. Kunaon? Wangel babacana. Bala-bala aing kaburu nyampai tarariis. Komo bulan puasa mah kita teh hayang aing gara-gara muatan belu. Muatan eta lah coba. Sehingga lacu urang teh lambat. Kangjeng Nabi teh ngabogaan toha ya tabib. Dina Sarful Anam toha ya tabibi assalamu alaik. Kangjeng Nabi teh ngabogaan dokter, sifat dokter Kangjeng Nabi teh geus karuhan jelema nu matana pecak diusap cager beunta harita keneh dokter Kangjeng Nabi mah luar biasa jasa. Ulahkeun Kangjeng Nabi luhur teuing ngomongkeun Kangjeng Nabi mah urang mah beuki keneh ka jengkol geus. Ya Tuhan Syekh Abdul Qadir jelema anu paribahasana lumpuh hayang bisa lempang diusap doang cager lumpat harita keneh. Bahkan Tuan Syekh mah jelema hayang boga anak lalaki nu kaluar awewe deui. Cak Tuan Syekh teh ulah hese-hese bungkus bae kos leupet. Bungkus gas bawa ka imah pas dibuka dibawa ka imah aya dolkenan. Teu pugu-pugu ganti ti apem jadi dolken. Eta kan hese ngarubah kos kitu teh lamun lain karomah kumaha coba. Ya Allah ya Rabbi istimewa jasa. Kunaon Tuan Syekh teh bisa kos kitu? Karena anjeunna qul omongkeun ku anjeun Muhammad in kuntum tuhibbunallah mun urang Pasir Jaya urang mana bae cinta ka Gusti Allah fattabi'uni tuturkeun kaula cak Allah sanu bener-bener ittiba nu nuturkeun Allah Zainal Anbiya yakni Kangjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam geus jelema nu nuturkeun Kangjeng Nabi bakal kabaleteran ku rahmat tabibna Kangjeng Nabi bakal bisa ngubaran diwali jadi karomah. Ya Allah ya Rabbi Syekh Syarif Hidayatullah jelema nu dianggap reuneuh ku pamajik ku salakina jabongan salakina gawena balikna sagenep bulan sakali pas balik beuteungna gede pamajikanna sia selingkuh jeung RT Pasir Jaya sia cak salakina ja perasaan aing keur indit gawe encan sempat ngabetekeun sia heula henteu sempat nyanyian sia heula ari kunaon aing balik sia melendang gede beuteung hah jujur sia henteu kakukulan teh jeung RT jeung RW ulah mah orang saruan ya Allah ya Rabbi Gusti anu agung henteu kakula ngajaga kehormatan kula ngajaga apem kula ka wah teu percaya moal aya haseup mun eueuh seuneu dordar Syekh Syarif datang ya Syekh Syarif heuy nok ulah gandeng isin ka tatangga ribut bae kunaon kitu atuh cak salakina Tuan kumaha kula teu emosina balik gawe kula neangan napakah jeung manehna
kula banting tulang di lembur batur jeung manehna ari balik beuteungna melendang lamun lain pagawean RT si pagawean saha. Ya Allah ya Rabbi cak teh Sarip bener nok anjeun teh selingkuh jeung RT Pasir Jaya henteu kula mah jeung RT mana RT Carewen kula mah. Ya Allah ya Rabbi henteu kagutuan henteu kula ngajaga geus nok ngedeng di black kula ngeuna teh pas dibuka lain orok ternyata tumor di jerona dicabut ku saya Sarip dirapatkeun deui harita keneh cager. Ya Allah dokter saya Sarip padahal henteu belajar dokter tapi jadi dokter kunaon kaluberan karohmatan ku tabibna Kangjeng Nabi jelema nu nuturkeun syariat Kangjeng Nabi jauh teuing saya Sarip mah kiai-kiai urang be baheula jara rago lain baheula be atuh kuari-kuari ge sarekeut doana pan jelema kadang-kadang hayang laku taneuh datang ka kiai Waalaikumsalam geus bari rimbasak teh kunaon cak kiai doana wayahna ieu mah kiai mun bisa masa tungtung can taneuh kula can laku mau khususkeun doa jeung kula mun kiai keur salatnya mun bisa mah kiai ulah inget ka sasaha inget ka taneuh kula bae euy cak nya nama pangeran meureun taneuh geus maksudna kiai insyaallah kiai mun geus laku mah insyaallah motor mio mah jeung kiai aya bieu hati aing geus laku boro-boro motor mio kalangkangna ge eueuh boro-boro motorna kiai jadi kokoset aya deui Waalaikumsalam datang ka kiai kunaon saya tuh kiai pamajikan kula aing ngaheujeunna mah ti poe Senen laju ieu geus sampai poe Jumat can borogojol apem lagi geus beak dicabakan bae ku bidan geus aya mun sagede kopiah kiai mah kudu nyarobakeun kopiah aing tolol sia kunaon emang ketubana kaluar ti heula jadi kudu sesar atuh geus bae sesar ngaranna kiai kula boga duit mapan kula 5 sesar teh cukup 2-3 juta aju ka dieu naon deuk nginjem duit ka kiai aya sia nu ngareuneuhan aing nu puyeng tolong ampun ai ieu mah dek menta doana kiai lah jak kula mah jelema susah abe lahir teh lungsur langsar dah ngadoa kiai beungeut ya inumnya ka pamajikan sia inumkeun sasana usap-usapeun ka beuteungna nya ngadoa bae ka Allah sugan bae ku Allah diijabah sajam 2 jam mudah-mudahan ku Allah diijabahnya geus bae menang sajam 2 jam atau kebeulna sangap we borogojor lahir normal eta kunaon kiai ngadadak jadi mah icah kunaon kiai ngadadak jadi bidan atuh pagawean ngalahirkeun mah pagawean bidan tapi kunaon kakuatan doa nu batur kuduna disesar teu jadi loba jelema nu kuduna dioperasi jantung gara-gara doa terjadi dioperasi jantung bener tuh naon sih pagawean kiai jeung kiai ge memang jadi kiai santri heula naon tuh pagawean santri lamun lain nyekel kastrol jeung nyekel amil jeung nyekel peler doang mah kunaon datang ka imah ciduhna laku atuh doana laku parta lain ciduh parta kos kitu ya Allah ya Rabbi deuk nyalon dewan datang ka kiai deuk nyalon lurah datang ka kiai aya deui jelema nu gering bae datang ka kiai jeung meureun ka dokter boga duit ka kiai mah gratis Waalaikumsalam kunaon sia duh dulur kula geus teu walak aya kiai kunaon geus ngisingkih di dinya heuh kunaon emang stroke geus tahunan terus minta doana bae kiai lah kula nu ngurusana supaya sabar nu diurusanana ge nu geuringna supaya dibere sabar bari cageuran inumkeun ku sia kana stroke nanya ngadoa bae ka Allah mudah-mudahan dibere cager meunang 7 poe balik deui ka dinya kumaha insyaallah kiai kedeung penting nujuhna paeh meureun tah mah heuh rada dicekek kok kula lah di urusan ongkoh mah ido bae ongkoh greget kula modar ya Allah alhamdulillah kiai tos sakinten deuk kumaha coba oh bapan jelema aya deui pan Waalaikumsalam kunaon ya kula umur geus 35 kiai kunaon can boga jodoh laju imah yang didoakeun bae kiai ku kiai supaya deket jodohna tungguan ya di dieu eta kiai kuat mendoyot mawa ember jeung naon ya kiai jeung mandian sia nya jorenya bau sia mandi sia tolong pas teu kawin-kawin sia ya Allah ya Rabbi ban barisan ya sia kiai baheula nyeri huntu datang ka kiai bisulan datang ka kiai baheula mah atawa ka ustad aya saya teh leumpang dengdek bae kunaon bisul kiai mana ya dibujur teh nongengan kiai teh aya sia kunceng mah nongengan aing dendam kula ka dewek jawaban ulahkeun kiai kunaon kiai bisa kos kitu
fattabiuni nuturkeun syariat Kangjeng Nabi mantak kabaleteran ku dokterna Kangjeng Nabi. Urang henteu kudu jadi dokter guys. Sabulan ya jadi asisten dokter. Sabulan jadi asisten dokter. Pasti urang bakal dibere paham mana obat nyeri beuteung, mana obat riet sirah. Kunaon urang bisa dibere paham karena gaulna jeung tukang obat jeung dokter. Bener teu? Moal ieu jelema anu nyeri beuteung paribahasa dibere puyeur 16 mah. Paribahasa kan gitu. Atau jelema anu vertigo yang dibere kombantrin mah moal. Moal pabelit nya bisa-bisa pa ojol urusanna geus. Ya Allah ya Rabbi, iyalah hebatna. Ulah luhur teuing ngomongkeun kiai mah. Emak-emak urang baheula barisaan pan. Abah urang, mak urang baheula lain di Cilongok bae di Pasir Gadung ge loba. Eta jelema nu kapelag tulang peda. Pan ibu di Cilongok mah ngabuntel-buntel kejo. Bari ngadoa anak ge eta ngadoa paranti mandian orok teh dug sagede bedug dag sagede godag apau cak urang. Bari buntel-buntel tak kejo ieu bari nyokot batok gayung teh dina gentong. Kunaon sia nok teu bisa dahar. Kunaon kapelag tulang bedah. Dahar ya, ulah kade kita bisa dahar, ulah loba omong sadahar. Ya inum cager. Lamun diterep mata diterep. Anu turujun. Nu turujun bisa ngubaran eta mun ku Allah diberi kelebihan meureun nya. Ngan nya nama unik. Sia kapelang tulang beda ngedeng di dieu kuda ampal sukuna di gege ya. Laju langsung cager. Kabeneran hari tamat anu ngadua kalian mah. Kabeneran nu kapelang tulang pedana pamajikan ngora salakina rada diliak punya nata mah. Cager mah henteu ngan pahe mah ya Allah ya spesial jasa eta hiji tak kolot urang harebat jasa mama urang ya macam-macam make bismillah make jawakan lah rupa-rupa lah atuh jangan jawakan ge aya pake tutulung kanu butuh tatalang kanu susah mah atuh jadi ibadah insyaallah sanajan ayat Quran ge aya dipake melet mah atuh teluh sia da mereka sapaan teluh aya dipake teu bener mah aya depan mun budak orok ceurik we nya eta anak sia kunaon ceurik bae nyaho ya Bu panas meureun henteu anu pateuh geus diurut teu guna naon aju geus dibawa keluar pancak kolot mah bisa nuturkeun naonnya bawa heula ku sia keluar imah tah lain keluar deui malah geus ngabaso sagala siana jeung mana meureun ngabaso mah geus nengkleh ya geus ngacai-ngacai maca ayat kursi teh cager-cager ya budak ceurik bae eta budak kudu dicamahan geus kadang-kadang ieu teh hayang nyamahan hampura nyamahan urang Cilongok mapan ngodok apem akur teh jeung di dieu heuh dicamahan budak pan ngodok apem set bagi ya bari baja jalan teh but bulu jembut bat bulu jembat jadi aya jampena panjang aing keur direkam teu moal dipanjangan bae jadi ibu make janjawakan kana ibu Cilongok make janjawakan set diusapkeun terakhir lagi ya bari diusapkeun ge rep eta budak langsung bae tibra nyaho pingsan kabauan meureun asana cak gula mah pingsan asananya je ulahkeun orok kolot ge urusan jeung eta mah leuleus kolot alo kula ge keur leutik Badung camahan sia ku aing meureun nyumput ka kolong gobong kula ya Allah ya Rabbi daripada aing pingsan urusanna tapi tetep eta pamajikan kula nyoba make jampe nang di beuteuk malah masih kobel-kobel segala kunya nama geus geus kitu bae eta mah kobel-kobel terus diusapkeun atuh budak lain nambah tibra nambah kejer meureun bau jasa meureun dan kumah meureun tah budak tetep bae meureun eueuh maduan pamajikan kula mah meureun petot-petot ge emak urang mah fattabiuni daek nuturkeun Kangjeng Nabi daek salat baheula emak urang mah cara daharna ge nuturkeun Kangjeng Nabi pan jampe nandur aya jampe ngagebot aya bari bahasana jampe ngakeul bedina dulang aya tah ibu mah sok make jampean bae tah ibu mah ya saya jampe nanya mulai bejakeun ku aing moal tah mahal sia aing nangis saya beunang atuh teu menang ditulis cing teu kudu ditalar ya jampe ngakeul abeh naon Bu nyapulen beasna nya budak abeh calakan terus lamun budak anu rada orok rada hideung tah rada hideung tah pandian ku sia dina urut didulang urutna ngakeul eta teh pandian teh ku sia teh putih ge orok sia minimal atuh putih ku katempelan ku kejo aju bakrak atuh oke ya Allah ya Rabbi teh jampena pan kuari mah boro-boro ngajampe bari ngakeul bari tiktokan deui doain ya guys biar aku selamat di akeulan ketiga emang saya balap motor tanon tolol sarwiti main doain bae bari ngakeul bari tiktokan
bari Facebookan kumaha deuk teu berkahna coba hirup. Ya Allah ya Rabbi. Atuh bari ngajampe bismillahirrahmanirrahim terus Allahumma nawwir bi kitabika basari wa shrah bihi sadri wa yassir bihi amri wa taliq bi lisani wa akrim bil hubbi wal fahmi warzuqnil qur'ana fi nafsi rahman ditiup kejo lamun cenah udah berangkat sakola iseur sakola ya pan ngabuntel-buntel goreng kejo mana kieu aya keneh meureun Pasar Gadung ge ieu kula ngalaman keneh eta teh ku ibu teh eta sampai kada tangka sakola teu beak-beak ongkek gorengan atuh sapiring mentrung di kieu-kieu sampai kade gorengan padat leutik jadah doang tungtung nama pinter henteu olah mah ya Allah ya Rabbi tabari ya Allah nafir bi kita bi terus bayar tadi macalam nasrul lak saudara kaya ta amun abah lam nasrul amun ibu Allahumma nafir bi kita bi basari wasrah bi sadri abe caang hate sia nya tah eta geus dahar geus ya geus bari leumpang bereakan konsasi goreng teh ngancam make tarasi doang berkah kolot baheula ngahuapan langsung keuleungeun henteu kahalangan ku nanaon mantak kolot budak baheula kolot kuari mah urusan jeung kolot sieunneun sanajan keur ngising ge lamun digorokeun ku kolot kajen dipegat harita keneh kajen diteruskeun di jero calahna jangan ampuh tapi budak kuari digorokeun ku kolotna ye siapa yang butuh bapak yang kesini tolol abo kadang-kadang main FF bareng serang pas serang bapak mah bego sih mati aja tuh tolol tak budak emang kumaha bapana meureun ya Allah ya Rabbi kumaha deuk aya rahmatan Kangjeng Nabi na kumaha kejo Kangjeng Nabi deuk reaksina coba dicas sakali ku urang handphone ge handphone lamun tilok dicas mah moal hurung-hurung geus nya holobet yang gegeran dicas atuh teu hurung-hurung atuh kumaha deuk teu berhurungna kejo nu aya nang aya ge aya sakali meuli kejo nang korupsi nang ladang ngurangan timbangan nang ladang maling atuh kumaha deuk aya cahayaan coba lajung geus kitu jampe sakali ngadoaan sakali ka Allah atuh kumaha deuk dicasna hurung kejo anu aya di awak urang mantakan mendem nur Kangjeng Nabi nu aya di awak urang hese nu aya teh ngadon lain neundeunan hate bersih tapi nu aya neundeunan hasud neundeunan takabur neundeunan ujub loba mangandeuhan hese lamun geus loba mangandeuh pan hese pare ge hese jadi loba mangandeuh mah jadi petet urusanna pan kudu dibabadan loba runtahan ari runtah si runtah kurang disapuan di babadan ujung-ujungna di mana di beuleum di pirunan kitulah jelema lamun loba runtahan dina awakna loba runtahan dina kolbuna ujung-ujungna di beuleum di neraka sakumaha kos urang ngabeuleum runtah dina pirunan. Ya Allah ya Rabbi iyalah tabibna Kangjeng Nabi teh bakal nginaran mantak kunaon kiai teh bisa ngadaroa jampena padahal bismillah keneh komo buya cidahu mah kos nu teu ngajampe tapi urang diijabah bae naon dia ka dieu di mana dia Tangerang jauh amat dia jauh-jauh ka dieu dia dong ka dieu minta doana hah tah geus didoakeun ku aing didoakeun teu jarekan heuh aing tapi urang diinum tapi berkah urang ya Allah ya Rabbi karena anjeuna karahmatan katebar ku cahaya tabibna Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi eueuh muatan mantak babari diijabah, kiai nu mantak diijabah eueuh muatan nu berlebihan. Ya Allah ya Rabbi, para jamaah rahimakumullah, iyalah gambaranana Nur Muhammadiyah. Sulit jasa ya Allah ya Rabbi. Nu aya teh urang mah ngadahar teh dina hasil ladang anu teu hararade dina hasil ladang bang emok urang mah tau bangke bang keliling eta teh pan bangke kos kitu henteu model laleur urang mah mantak munasabah teu boga madu ge urang mah japotongan laleur katai beuki laleur mah kakejo hajat ge beuki beda jeung odeng mah nu mantak boga madu tilok ngadahar nu ngambang-ngambang tilok ngadahar tai tilok ngadahar naon ngaranna teh kitu bangke selalu ngadahar saripati bunga kitulah Kangjeng Nabi katuanganna dipilihan lamun ti hal-hal nu teu hade dibalang-balangkeun paribahasana disingkirkeun ku Kangjeng Nabi mah kajen ngabelaan teu dahar ieu istimewana Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi mantak hurung ngaranna Kangjeng Nabi mah munasabah jelema nu geus katebar ku rahmat Kangjeng Nabi cak bahasa abah teh mah
jelema nu geus katebar ku rahmat Kangjeng Nabi ulahkeun hirupna paehna ge bisa mere parab kanu hirup, bisa mere catueun kanu hirup. Urang mah haja-haja dagang aqua di tengah kuburan dieu sanu meuli di tengah kuburan dagangna, lamun teu anak nu meuli, lamun teu jurig nu meuli. Tapi otak urang teu beak pikir pola urang jelema dagang aqua di Banten laku. Ayo coba pan ngahenan bekos ke Budi Ewes ya. Ayo coba jelema dagang uduk di Banten laku kunaon? Kamaduan ku Sultan Hasanuddin, kamadu rahmatan ku Sultan Hasanuddin, karena Sultan Hasanuddin katebar ku rahmatna Kangjeng Nabi. Kunaon nu mantap katebar? Karena nyekel karena syariat Kangjeng Nabi, nyekel pageuh karena ajaran Kangjeng Nabi, katebar ku rahmatna Kangjeng Nabi. Maka sumber madu, sumber rahmat saalam dunia eueuh deui Kangjeng Nabi. Mana buktina penting ieu ye? Kejo laku penting ieu ye, papais laku penting ieu, aqua laku penting ieu, cau laku penting ieu. Ya Allah ya Rabbi, ieu taman ya boga tatangga nyobe beja nyohon deui pokona laku bae penting ieu mah. Kunaon? Dibere catueun ku Kangjeng Nabi, ku ayana mulyana rahmat Kangjeng Nabi. Bener teu? Ayo, kacang laku tadi ibu-ibu sebeak deh. Eta kacang beak, kacang henteu nya sahiji ge henteu, hiji henteu nya henteu. Bener dewek. Ayo coba dulu hayang nyaho aing hayang nyaho. Teu hiji kacang. Da kumaha coba? Ieu lah Kangjeng Nabi teh istimewa jasa ngarahmatan ngan urang teu sadar. Ya Allah ya Rabbi, pantesan tuh di Banten ulah nu dagang nun teu dagang banyak peler dong teu gawe naon laku usaha urang Pasir Gadung mujarah ka ditu koloprak laku. Hayo urang imah haja-haja ya nyen toilet 2 siki bae di dieu deuk sanu ngising jeung ki bi ngising teu hayang aing mah ka imah tolol ki batu mbeung hayang aing di Banten mah laku. Coba kunaon katebar ku rahmat Sultan Hasanuddin. Keceprek mah di urang kurang pati laku tuh di Cikadueun mah Syekh Mansur laku. Tarasi mah di Cilongok kurang pati laku. Sial tau urang Cilongok mun geus ngomong bawa nu di imah jeung Tarasi cukup cakena. Bapo aing ngomong jorok jasa tapi di Cirebon mah laku. Ka tukang-tukang karupuk udang teh tanya. Lamun di mobil teh sok bari assalamualaikum cara mah heula sugan aing ustad horengan tukang dagang. Muka di mana rapi ujung-ujung nama ya nawarkan kerupuk udang ya Mang Haji lamun dibeli ya mun digoreng iya bakal muai gede kula mah meuli 5 bungkus pas digoreng teu muai-muai tukang tipu bagi laku di Cirebon masih jasa keur ngomong pasarna ieu mah keur ngomong sombralna karena karahmatan ku Syekh Syarif cai tuh digentong anu digentong Syekh Mansur lamun sok jarah ka Syekh Mansur Cikadueun kan deket makam aya cai gentong eta nyaho cai comberan nyaho lain heulanan urang keur ngomong sombralna ieu mah bener teu tapi kok urang hayang bae nginum cai eta tapi diijabah bae nginum cai eta hate eta tenang bae ngeunah tiis bae karena katebar ku rahmat Syekh Mansur ku rahmatna mah rahmat Allah hakikatna mah karena anjeunna nuturkeun sang maha rahmatan lil alamin Kangjeng Nabi karena Kangjeng Nabi mere catueun saalam dunia lain bulan mulut bae lain bulan Rajab bae unggal poe ku syariat Kangjeng Nabi jelema berjalan tahlilan lah anu komo bulan Ramadan mah mall lipo ledig urang Pasir Gadung jeung urang Cilongok geus karuhan tukang jahit sukat sampai karintik leungeunna nyeun saragam ibu-ibu dibayar henteu nyeun gegetas tarigu sagu ledig beak nyarieunnan gegetas di Cilongok mah bari ngomongkeun salaki bari ngagulung-gulung dina pingpingna kieu sarwiti jebol pamajik salaki aing mah doton bujalna ih nu aing mah bengkok bari ngobrol bari kieu pas nempel teh manusia mah putih nu aing mah hideung gorengan daki nempel kabeh ka pingping ngonyeun gegetas bari itu potongan ku sisir serit anu urut makan nyaran lisa teh pan sial narempel pantal lisa di dieu nya ngomong aku mah man aya kuman tahan panas kajeun mah gegem pae sial teh ya Allah ya Rabbi teu kumaha coba laku ku syariat Kanjeng Nabi kabeh unggal waktu unggal menit unggal poe tiket-tiket pesawat seluruh dunia laku mana jelema nu umroh zararah ka baginda Nabi pesawat dibere catueun ku Kangjeng Nabi ja Islam mah seluruh negara aya bae walaupun di mayoritas kafir tapi Islam mah aya bae walaupun minoritas bener teu travel laku
dia jelema nduk alumroh pan dibere tas koper tukang koper laku ja urang ge kudu sok dibere kekewer pan ja kotok ge dibere kekewer pan be ulah pahili jeung kotok batur urang ge dibere kekewer ku travel baju batik ke jeung sal be ulah pahili jeung travel lain laku kabeh ieu lah rahmatan lil alamin Kangjeng Nabi istimewa jasa Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi mantak di antara rahmat Kangjeng Nabi cahaya Kangjeng Nabi teh ya nuras sabahi assalamu alaik Kangjeng Nabi boga pangkat nuras boga sifat nuras sabah naon nuras sabah cahaya bagaikan cahaya di waktu subuh cahaya di waktu pagi mata poe di waktu isuk seger teh seger orok lamun hayang muai kudu dipoe di waktu isuk bener teh jadi jelema ge kurang kapoe buah penyakit koneng jelema waktu isuk seger mantak jelema saha nu teu ngarasa seger hatena ketika maca sholawat ma madahtu Muhammadan biqasidah tidak ada satu qasidah tanpa asma Muhammad kabeh selalu ngalem make nama Muhammad urang ketika maca ya Nabi salam alaika ya Rasul hate adem tenang kok ngeunaheun sih paling nyebutnya na doang coba urang ya RT salam alaika hareudang kok mau laju inget ka bansos jadah ka RT tong mah disumpahan ya Allah ya Rabbi pan coba urang mah coba Muhammad atuh Muhammadan biqasidah tidak ada satu qasidah tanpa pangalam ka Kangjeng Nabi kok ngeunaheun nyeun tenang nuras sabah bagaikan di waktu subuh nu nyieun adem ka urang luhur teuing ngomongkeun Kangjeng Nabi urang sanajan gundah gulana loba masalah datang beka Banten karak kecele beka pintu gerbang kok geus tenang sih hati adem bener teh urang datang ka zarah ka guru-guru urang celek bekarak datang ka wilayahna doang ka makam kok adem sih pelajaran jarah urang teh kok bisa gitu kula ge pernah teh ka batur kula ka dieu ulin ka imahnya adem biasa horengan AC 2 PK sugan si asar ibadah aing tolol katipu aing Gusti coba deui mah urang ka imah kiai Waalaikumsalam padahal can kapanggih jeung kiaina nungguan kadang bajam-jam tapi kok urang tenang bae anteng adem biasa kok mau mantos kapanggih jeung kiaina sasalaman bungahna bae karep eta aing mantos sasalaman jeung Habib Lutfi mun ngomong teh gitu sia mun hayang sasalaman hese sih leungeun aing bae ieu leungeun aing cium ku sia ieu bo sampai ka bungah eta kok bisa nyieun bungah sih sasalaman ke jeung kiai bener teh urang aya bangga sompral ngomongna mah henteu bae dibungkus sabulan mah teu dikubah-kubah kunyana sompral ngomongna heulanan kok urang aya bangga bisa nempo wajah kiai bege aya bangga bisa salaman bege aya boga bangga karena nyana katebar ku nuras sobahna Kangjeng Nabi nyieun adem tapi urang kok mantos sasalaman jeung RW bawaana hayang ngarengkas bae hayang nyimande bae teh make beksi kunaon urang mantos salaman jeung dulur hayang panas bae karena urang nanti nuturkeun sang nuras sobah karena katebar urang ku nuras sobahna Kangjeng Nabi komo urang mantos jarah la hadrat ya ila hadrati ya Allah fi hadzal maqbar fatihah amin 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 beres urang kos nu mantos salat teh atawa kos nu mantos boga hutang gede kabayar plong kok aya boga kos kitu tah bener teu mantos jarah mantos silaturahmi ka imah kiai mantos sasalaman jeung kiai kok boga kos kitu sih kok urang jeung papadah henteu malah mah urang kapagi jeung babaturan nambah beban teu puguh-puguh duit beak dihutangan gue bae kunyana pan sial teh mah urang mah nyieun teh daek adem bae kunaon karena kiai wali-wali Allah fattabiuni nuturkeun sang nuras sobah nuturkeun sang cahaya di waktu fajar Kangjeng Nabi mantak cahaya di waktu subuh mah nyieun adem teu mantak serab ongkoh jojongnya angan tapi jojong nyieun adem ka mata coba peletek panon poe mandang ya Allah indah adem jasa urang urang nempo wajah Kangjeng nempo wajah sahabat non nempo wajah wali-wali dina foto-fotona bae urang nempo wajah Tuhan Syekh Allah alam urusan replika jeung henteu nama heulanan tapi kok urang boga tenang nempo wajah guru-guru yang Buya Bustami, Buya Dimyati Cidahu, Buya anu yang dipoto orang ketika nempo wajah Ba Ucu adem ngeunaheun ka hate ya. Kok bisa kitu sih fotona doang ge? Ari urang pahareup-hareup bae geus parang-rang sakumaha kos ucing jeung anjing. War salaki jeung pamajikan bae. Bongna deuk dordar bae awet rajet.
ih eta mau komo sosorog bae tah salaki balik ngojek balik naik balik ngojek datang ka imah Waalaikumsalam geus balik Kak balik coba cokoteun anduk aing cokot sorangan kos saya mah bae imah sia tolol pan urang mah sadap biasa eta lamun ngadenge pamajikan ngomong tolol jeung goblok ka salaki tiis tak ka hate adem jasa urang Tangerang mah mun eueuh kituan teu sah jadi urang Tangerangna pertahankeun eta nya kajeun neraka kaluar di sungut urang ge kajeun ya Allah ya Rabbi pan urang masih jasa Gusti anu agung pan Kangjeng Nabi mah ya akhlak Kangjeng Nabi balik ti imah di mana bae di masjid atau di luar ka imah hayang nginum nempo Siti Aisyah keur ngaput moal jadi nitah langsung ka dapur kaleret ku Siti Aisyah gegeran di udag endek naon Kangjeng endek nginum kunaon teh nitah beusin ngarepotkeun henteu kajen wios ku abdi bae wios kajen ku kula bae lamun cak basa urang nama sandak cokoteun dek mam gitu eta salaki urang kos kitu teh henteu na kencang jasa aing kos nu curhat ya Allah ya Rabbi ai urang mah sarua pariuk manggi kakeb deui aya sakali salaki urang ka dapur sorangan bae deuleu tuh abasnya geus gableg polo ku ari mah teu carangkeul aing pan urang mah sedep jasa tah ngomong ya Allah ya Rabbi para jamaah rahimakumullah kumaha deuk teu katebarna lantaran urangna jauh jeung akhlak Kangjeng Nabi kumandek dekat tebarna urang mah lantaran jauh jeung sinarna Kangjeng Nabi lantaran urang teu sajalur Kangjeng Nabi mah nyinaran teh lempeng ari urangna hayangna bengkok bae sedangkeun di dieu mah can kalampuan di dieu mah popoek ai kunaon betahna di jalan upoek geus nyaho geus dicaangan mantak teu kasinaran ku Kangjeng teh mantak eta kejo teh epekan ka urang jojong di catuan jojong dibeli jojong urang ngabelaan banting tulang gawe di Cingluh gawe di Panarub gawe di Jabarut keur ngabelaan meuli kejo doang tapi epekan ta kejo hook amat ya Allah ya Rabbi norosobah Kangjeng Nabi nyieun adem urang ya Gusti anu agung kokos kitu sih bedana ari urang mah ngobrol jeung papada nu tadina akur jeung pamajikan jadi dordar nu tadina akur jeung tatangga jadi dordar jeung urang mah meureun potongan kamarang ieu potongan papanting nu aya nyeureud bae atuh urang mah potongan careuh ieu nu aya ngagegel bae ngabeakeun bae ya Allah ya Rabbi ustad bae ustad matos gaul jeung urang laju poho ka ustadanana nu tadina beuki salat beuki ibadah ngajakan ibadah ari ku ari jadi calotaneun eta ustad mending jadi calotaneun doang mah eta jadi kader partai tolol ta ustad ih wat poho ka ustadana leungit ka ustadana jadi bangkrut ta ustad dah atuh komo lajunya nama embung ngondokeun anakna sarua bae anak kiai anak ustad henteu dipondokeun sarua bae kaduhung jadi kiai jeung ustad eta ayo pikiran ge pikiran ku polo urang coba pikiran ku polo urang anak ustad anak kiai henteu dipondokeun sakola bae misalna lain berarti jore sakola teh pendidikan ngajina sakola bae sarua bae kaduhung jadi ustad jeung kiaina sarua bae ngomong kieu seceng ulah kos aing sakola sanu luhur sarua bae kos kitu pan bener teu hayo ge pikiran ge ku polo urang ya Allah ya Rabbi mareman Nur Muhammadiyah mantak nempo ustad eta mah bawana baringsang bae merang ta merang sakumaha kos kambagi gabah ya Allah aya nu kos kitu tah ustad sial tah beungeut ustadnya ya Allah ya Rabbi aya tapi padahal mah pedagang padahal tukang tani lain ustad kok urang adem nempona padahal malah kok kolot lembur doang tukang tani malah mah usaha ge saaya-aya tapi kok urang ngobrol jeung nyana boga katenangan berarti nyana nuturkeun Kangjeng Nabi katebar ku norosobahna Kangjeng Nabi tu iyalah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil iyalah makna rahmatan lil alamin Kangjeng Nabi teh hese lain ngarahmatan setelah lahirna bae tapi sabada teu aya nageh Kangjeng Nabi mangarahmatan bae ka urang terus-terusan bae terakhir ya rahmatna kuat Kangjeng Nabi ya kadang geus penting lain kunaon ibu-ibu apamna beusin barokah doang ngarunya dina Sarful Anam teh ya in kana mu'jizu yusufim biqamisihi tallahi dzal mauludu minu azyadu Allahu li ni'mal wali sallu ala
hadzan nabi Muhammadin. Ya, nyaritakeun mukjizat jubah Nabi Yusuf. In kana mu'jizu Yusufin biqamisihi, Kangjeng Nabi Yusuf boga mukjizat dina gamisna. Tallahi dzal mauludu minhu azzadu. Buat make adat kosam demi Allah. Jubah Kangjeng Nabi teu eleh gagah tibatan jubah Nabi Yusuf. Saeutik urang ngadongeng terakhir. Kangjeng Nabi Yusuf singkat Nabi mah panjang dongengna. Ketika jadi raja di Mesir, Kangjeng Nabi Yusuf teh kan diberi mukjizat ahli tabir mimpi. Ngimpi Kangjeng Nabi Yusuf kudu bakal diberi paila selama 7 tahun. Maka Kangjeng Nabi Yusuf nyetok pare centok gandum selama 7 tahun. Jeung nyetok 7 tahun kahar. Hebat Nabi Yusuf. Gas bae singkat Nabi mah jadi raja bener jadilah paila. Kalaparan kabeh lain Mesir bae, Yordan, Palestina kabeh negara tetangga kalaparan. Alantri kabeh ka Mesir nyokot cak urang mah kuari mah bansos meureun. Nyokot BLT. Ka Nabi Yusuf pas mejeuna antri Yahuda kakakna nu nyemplungkeun Nabi Yusuf ka jero sumur ilu antri. Pas paamprok jeung Nabi Yusuf kaget. Yusuf ieu ka Yudanya. Mohon ya Allah hampura Yusufnya. Kakang geus jolim ka anjeun teu naon ka. Waduh geus sempat cari singkat carita nama setelah harsosonoan nanya Nabi Yusuf, Abah Yakub cak aya keneh aya. Kan Nabi Yakub dia kan boga pamajikana 2 4 asli nama. Ngan 2 di nu merdeka 2 anu pembantuna masing-masing ti pamajikana. Lamun ti jalur Siti Laya boga anak Yahuda jeung nu lainna. Lamun di Siti Rohil boga anak Nabi Yusuf jeung Bunyamin. Sa bapak tapi beda indung. Tapi ieu teh indungna sa adik kakak Siti Laya jeung Siti Rohil teh. Syariat Nabi Yakub mah saat harita menang nyandung anu saindung anu sami toha. Ai urang kan syariat Kangjeng Nabi teu meunang sabetungtung hidup keneh mah. Kecuali maot kadak naik ranjang atawa turun ranjang kan gitu. Teu meunang nyandung sadarah artina sakolot. Nah ieu teh cak Nabi Yakub cak sa Yahuda, Abah alhamdulillah cager hirup keneh ngan Abah matana lolong teu ningali. Pecak kunaon? Nyeung ceurikan anjeun dianggap anjeun maot jaku kula pan anjeun setelah dijeburkeun ka sumur kula mencit ajag baju anjeun ku kula make getih ajag disangkana anjeun dihakan ku ajag. Abah nyeung ceurikan anjeun dugi ka butana. Cak Nabi Yusuf hatur salam ka Abah Yakub bejakeun kula hirup keneh muka jubahna Nabi Yusuf bikeun ka abahnya tanda kula hirup keneh. Dibawa ku Yahuda ka Nabi Yakub datang cak Nabi Yakub kumaha Yahuda menang kejo teh menang bah aya ieu dibere urang 2 buntel. Saha nu kuari rajana Yusuf anak kula hirup keneh kah bah ya Allah ya Rabbi bungangan mana ciri na tandana Yusuf hirup dibikeun jubahna ieu bah jubah Yusuf ku saking bungahna ya Allah Yusuf bari diambean bari diusapkeun ka beungeutna pas brai harita keneh langsung beuntak ya Allah ya Rabbi jubah Nabi Yusuf diusapkeun doang ka wajah Nabi Yakub harita keneh Nabi Yakub langsung beuntak. Gusti anu agung mujizat lain mujizat gagah jasa tapi tallahi zal mauludu minhu azzadu demi Allah jubah Kangjeng Nabi teu eleh-eleh jeung teu eleh gagah tibatan jubah Nabi Yusuf. Emang kumaha dongeng Kangjeng Nabi boga jubah eta genang hadiah nang pamere geus be cak Kangjeng Nabi Aisyah ieu jubah simpen nya nu rapih mohon disimpan ku Siti Aisyah. Singkat carita isuk pagetokna aya jelema ngetok-ketok imah Kangjeng. Assalamualaikum. Dibuka ku Kangjeng Nabi, waalaikumsalam. Saha? Kula ya Rasul geus babaraha poe candahar. Kula mah anak yatim piatu, kula mah susah hirup sebatang kara candaharna naon. Terus sugan Kangjeng boga sahuap-sahuapeun.
sanggup jeung negeran awak kula. Cak Kangjeng tungguan sakedeungnya bebeja ka Siti Aisyah aya dahareun eueuh. Cak Siti Aisyah jawabna kumaha hampura Gusti hampura paribahasa nyuhunkeun beheung teukeun ti goro-gorokeun kunaon pan urang ge geus sababaraha poe candahar pan Kangjeng ge eta geus sababaraha poe diganjel patuangan aku batu. Ya Allah ya Rabbi. Gusti anu agung jahe Cak Kangjengnya lain emang kunaon kitu isin amatnya aya jelema minta tulung ka urang-urang teu bisa nulungan. Heueuh Kak kula ge isin ai kitu mah akur teh jeung urang Pasir Gadung kos kitu. Dek naon Kak itu batur butuh hei dewek ge butuh segala heng mere segala naon tolol beuneunan aya dewek mere mulu dan sabaraha 100.000 gede teuin goblok gocap pan urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu. Cak Siti Aisyah teh kumaha tuh Kaknya geus kieu bae Kangjeng inget ari jubah nu kamari aya keneh. Cak Siti Aisyah aya kumaha lamun kukula dibikeun ka eta jelema sugan laku dijual duit aja nyana dahar. Cak Siti Aisyah kumaha jawabna cocok kayak gitu maka aku lagi ngadukung eta ku mulyana Kangjeng mulyana Siti Aisyah wajar Kangjeng Nabi boga sifat ya hasanas sifati assalamu alaik bagus sifatan akhlakna bagus perangaina geus bae Cak Kangjeng teh mang hampura kabeneran nu di imah can sempet ngejo bisa anda nutupan Kangjeng ya kabeneran ieu kula boga jubah jeung mamang kula mere sugan laku dijual duit aja mamang ngarasa dibere jubah ku Kangjeng bungah manehna ku tengah pasar lumpat dilelang ku manehna hadza jubbati Muhammad ieu teh hadihi jubah Muhammad ieu teh jubah Muhammad sahanu hayang meuli jubah Muhammad jadi leungeun kula ngan moal dimurah-murah ku kula lantaran Muhammad lagi lain jelema murah. Jelema perebut dengan harga sekian kabeneran di tengah pasar eta aya jelema beunghar jasa sugih jasa paribahasa bro di juru bro dipantau si cabrik di pipir si cambrong di kolong ngalayah di tengah imah paribahasana ku beunghar-beungharna ngan lolong pecak tapi nyana boga abid ngagorokeun hamba sahayana mang ka dieu ya bos naon kadenge na jubah Muhammad keur dijual di tengah pasar mohon sia sebagai abid aing transaksi sia beunangkeun jubah Muhammad sebisa mungkin bila perlu make harta aing kabeh dek taneuh aing dek paribasa duit aing mobil aing mun paribasa kuari mah beakeun kabeh lelang jeung demi jubah Muhammad aing kabarokahan lamun sia sampai berhasil detik ieu keneh sia ku aing dimerdekakeun siap bos aing kitu mah langsunglah manehna bertransaksi dengan harga nu paling tinggi nu bisa nandingan deui berhasil eta jubah Kangjeng beunang ku abid eta datang ka dununganna kumaha hasil alhamdulillah sesuai jeung janji kula anjeun detik ieu keneh merdeka tina genggaman kula nuhun bos bari bahkan dibari di persen jeung sia ta duit jeung bekal sia usaha geus bae laju dicekel jubah bari kieu bahasa urang nama ya Allah demi mukjizat dari Nabi Muhammad demi kemuliaan Nabi Muhammad demi keagungan Nabi Muhammad walaupun wasilah jubahna kaula nyuhunkeun didamangkeun pecak kula nunggu puluhan tahun ieu bari diusapkeun jubah Kangjeng Nabi set harita keneh bray langsung beuntak mukjizat aya istimewa luar biasa jubah Kangjeng Nabi teh singkat caritana meunang sababaraha poe lantaran manehna ngarasa terima kasih ku jubahna Kangjeng Nabi wasilah jubah Kangjeng Nabi bisa cager manehna aya niat silaturahmi ka Kangjeng Nabi dek dihadiahkeun deui ka Kangjeng Nabi dilipet deui ku manehna dirapihan di petian nu bagus dongkap ka bumi Kangjeng Waalaikumsalam cak Kangjeng aya naon kula ieu dek silaturahmi ka dieu ti mana kula anu ti anu aya naon ka dieu dek mere hadiah ka Kangjeng nyuhunkeun ditarima pas ditarima cak Kangjeng jadi mah jubah asa wau cak mana teh ieu jubah Kangjeng nuhun Kangjeng wasilah jubah Gusti
mata kula nu pecak jadi cager. Ya Allah Kangjeng Nabi bunga ngagorokeun Siti Aisyah. Aisyah ka dieu kunaon? Ieu jubah bisa nyapaatan 3 jelema. Karti teh. Hiji jelema susah jadi miliarder. Jelema susah jadi miliarder. Mana anu menta-menta teh nu ngajual jubah Kangjeng Nabi. Bener teh? Dengan harga nu tinggi. 2 abid nu tadina jadi abid dijadi merdeka bebas tina genggaman dunungan sayyidna. 3 jelema buta jadi benta. Hebatan mana jubah Kangjeng Nabi Yusuf jeung jubah Kangjeng Nabi sombral ngomongna heulanan. Wajar ngabahasakeun in kana mu'jizu Yusufim biqamisihi tallahi dzal mauludu minhu azyadu Allahu li ni'mal wali sallu ala hadzal nabi Muhammadin. Iyalah mun bae Kangjeng Nabi Yusuf jubah Nabi sanyageurkeun jalma anu lolong tallahi dzal mauludu minhu azyadu. Demi Allah jubah Kangjeng Nabi lain sekedar bisa nyageurkeun jalma anu lolong, jalma anu susah jadi beunghar ku gara-gara wasilah ngajual jubah Kangjeng Nabi. Jelema abid jadi merdeka. Mudah-mudahan be urang kuasilah maulid Nabi nu tadina urang masih keneh fakir sing dijembarkeun rezekina ku Allah. Nu tadina urang masih susah sing dijembarkeun rezeki anu halal pakai bekal ibadah. Nu tadina urang masih jadi abid setan, abid amaratu bisu, jadi abid hamba dunia. Mudah-mudahan ku Allah dimerdekakeun jadi hamba Allah jeung Rasulna. Jeung nu tadina urang geringan, urang naon ngaranna sakitan, mudah-mudahan ku Allah ku wasilah maulid urang dicageurkeun ku Allah. Dulur-dulur urang, awak urang dicageurkeun tina panyakit, baik penyakit secara zahir maupun penyakit batin ku wasilah maulidna Kangjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalah istimewana rahmatan lil alamin Kangjeng Nabi. Kecelakaan kagenep dijadikeun kembang mawar ku Gusti Allah. Keloba keneh kecelakaan-kecelakaan ka hareupna ieu karak sepintas daripada makhluk, sedikit daripada makhluk. Karena patokan laulaka lama khalaqtul aflak, mun eueuh anjeun Muhammad kaula moal nyieun alam dunia langit beserta eusina. Ieunah mantak mimna maujudul khalaiq bisa babi. Istimewa encan nyaritakeun inka laukana mu'jana inkana laukana u'da Ibrahimu u'diya rusydahu tallahi dal mauludu minhu arsyadu. Can nyaritakeun Nabi Ibrahim pinter, Kangjeng Nabi leuwih pinter. Keiiraha ku urang atau ku guru urang lain dicaritakeun tentang kecerdasan perangna Kangjeng Nabi. Dina kadaharan doang bisa ngitung jumlah pasukannya nama. Coba dulu daharna bra kadaharan sekian. Wah, pasti sekian ribu musuh teh pasukanna. Jagona Kangjeng Nabi. Keiiraha ku urang dicaritakeun nanya. Ieu mah sakedar pula ka dieu hayang dia aku anakku kokolot di dieu. Hayang dia aku muridku guru-guruku ustad di dieu, kula hayang dia aku alok ku bibi mamang di dieu, hayang dia aku dulurku pamuda di dieu. Eueuh naon? Leuwih-leuwih hayang dia aku salaki ku caweneh di dieu. Lalaga ada kajian kula marido ngan asal ulah kuning ini embung aing mah. Iya nek kula nek nanya ieu ka emak ieu bibi ieu. Bibi haran ka panggil kula haran. Haran tante. Kula mah haran lagi jasana ieu. Ya hampura mulai batin lima lalagaan lain naon ubar tunduh bae jangan lantaran ala sabili tapanun muncak bahasa Kangjeng Nabi mah cak bahasa guru mah hartina abeh urang babari nampa rahmat ya Allah. Mudah-mudahan penting ieu urang nang kakucuran magfirah rahmat magfirah Allah, kakucuran rahmat Allah, kakucuran rahmat syafaatna Kangjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ulah waka bubar mun cari nu ngadoanya. Ngadoa mah urang selakeun kali dieu nu loba maduna, loba acina urang-urang dieu. Ya, lamun bubar ti heula berarti sarua bae. Jeung urang lamun ngagiling gabah nu kaluar huut heula tah biasa heula. Huut lah kan berarti nu balik heula eta. Nu balik heula eta. Huut lamun kula nu balik heula. Dari matega jeung huut ka kami. Henteu lah kami mah nu moga mesin panggilinganna kumaha kami. Ya hampura kula lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.